Saranganku Asep Jaya Maka Payun kita. Allah Allah Allah. Hey hey hey. Pray. Sore mama kaditu bongo. Kadia bongo. Ah ya hoan wae bos pemel lagu nikmat geuning. Raya kabeh bos Epi kaditu kumaha bos Epi mah apa yeun gitu kadia kumaha bos Epi anu bagus ah eta anu pang bagus sadaya wow ada bogoh mah kana itu nyeko sabarang mah si kos kayo no bagus nyaku bengong cek cek kakak acepi bos cepi no kan telah acepi ya no mama nyaku sabar ama bapak orang iya kondo ya kasih maneh ma Allah Allah tete ulan aja rela kasih kumisem sarangan ku ableng si bos kayu elotan si bobo aduh aduh riwa haris corelotan bagus ah ayo hadir-hadir Pak RW Johan serangan CP ya nasurangan ACP anu bagus begang lain ACP hari kurang dahar loba nu monggo Pak RW Johan Cikarewe jadi riwe moal ngigel weh mah langsung weh tapi nyorang ACP anu bagus Johan deui ah Pak RW Johan gitu dabongan nabi rayungan sareng ku Asep Jaya di dieu sareng anu salah Asep Jaya panono sorangan ayo ACP anu bager ACP kapayut deui kaditu moko kadia moko apa na puput anu bager darah macet kabogoh area kabe kaditu kumaha ACP kadia kumaha apa na puput anu saya doi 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 saya kano itu pana puput darah macet anu bager aduh riwe aduh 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 riwe ACP anu sayang lagi dian sorang begang lain kurangahan ACP anu terang kapayun deui
Sepi. Ribu Bos Sepi. Kita paksa. Ableng si. Ableng si Bos Kayu. Bos Kayu. Ayo suka suka. Nana Puput. Dharma Jati. Majalah. Apa puput cara macam ni? Apa puput? Anu saya pere Johana Cikareu, anu macam ni pere Johana. Apa pere Johana Cikareu? Tehulat, jorelat, tehulat. Kau ni ulan jorelat, anu saya. Hari jorelat, hari. Hari jorelat, saudara. Opak-opakan hari. Oh.
Asep Jaya, Pak Asep Jaya. Asep Jaya, Pak Asep Jaya. Apa yuk? Apa guru dudai? Alah lah. Aturan, konsep yang bagus. Alah. Tengoklah jerawat. Tengoklah. Anu saya. Beda, apa tak pukul
paman tapi dari saya apa napa putar majati dari saya anu mager bangkepi dari muka asep lodaya asep saya dari asep lodaya asep lodaya anu mager bapak asep pada pupu darah macet bayaran tuh saya.